Naon teh neangan abi? Jiga nu penting pisan nepi ka tatanya ka batur. Pedah bieu Apep ka imah. Pedahna kan manehana teh basa penting jadwal ronda, aya nu leungiteun hayam. Hayamna nu Pak Iwan. Terus naon urusanna RT bet manggil urang? Pedah si Apep nempueun maneh kelantang kulinting di tukangan imah Pak Iwan. Sugan ku maneh. Ari RT bet nuduh urang maling hayam, da urang mah penting lain maling hayam RT. Terus maling naon atau ai maneh ari lain maling hayam mah? Urang mah teh penting mah maling sapi nu Mang Ujang. Lain maling hayam nu Pak Iwan. Terus penting nu maling hayam saha? Sugan maneh nyaho. Pamajikan urang teh nu penting maling hayam Pak Iwan mah dititah ku urang. Aduh. Ari kitu mah sarua nasalki pamajikan teh garong hungkul.